Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa afdolus salati wa atammu taslimi ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadinil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wa tuqa wal wafa. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala azza wa jalla fi muhkami kitabihil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Al-ayah wallahu a'lam bimuradih. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bersyukur ke Allah subhanahu wa ta'ala kalayan ngucapkeun alhamdulillah. Oge ngayakinkeun sabuleud-buleudna kayakinan bahwa nikmat muara dan sumbernya ti Allah. Oge ngadaya gunakeun seluruh kanikmatan di jalan anu dipikaridho ku Allah. Dina enjing-enjing ngagayuh siang waktos ayeuna urang sadaya nuju calik, nuju tatih, nuju berposisi di atas amparan nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Soca urang sadaya ningali, nikmati Allah. Cepil urang sadaya nguping, nikmati Allah. Jantung urang sadaya berdenyut, nikmati Allah. Darah urang sadaya beredar dengan lancar, nikmati Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan nuju menikmati pelajaran indah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Nasihat yang tidak berbicara tetapi pasti datangnya adalah kematian. Ibu bapak hadirin wal hadirat, pundulur kersana Kiai Haji Dadang tadi nyarioskeun bahwa urang sadaya pasti meninggal dunia. Upami diibaratkeun ku junjunan, al mautu babun wa kullun nasi dakhiluh. Meninggal dunia itu adalah pintu gerbang. Ada pintu gerbang yang namanya al maut. Sadayana jalmi nuju antri menuju pintu gerbang tersebut. Ibu bapak, salah sawios daripada pengurus Dewan Kemakmuran Masjid Jami Al-Basyariah Cibaduyut 9 Bandung Simkuring, sekaligus jantan saksi oge sering sasarengan di pangaosan oge di kepengurusan masjid sareng almarhum kersana Kang Asep. Abdi napakuran ketika tadi dicarioskeun 1 tahun lebih 2 bulan anjeuna tepang sareng abdi kalayan ngaluarkeun kalimat, Pak Haji, abdi ngiring gabung berjuang di masjid kanggo ngurus masjid. Saur abdi, bae sangat bingah Pak Haji, bahkan sing meunang barokah masjid. Saur abdi harita. Ibu bapak, upami dibahasakan beliau itu fil masjid
minal masjid ilal masjid. Ilal masjid ba'da maghrib anjena widi ka bojona. Hoyong ka masjid, ilal masjid, menuju masjid. Lalu anjena anjog ka masjid, di jero masjid beberes. Kamu menyiapkan tamu-tamu Allah anu bakal berjamaah isya. Karpet dibersihan, dirapihkeun. Teu keung bojeng karpet, Pak. Kabel mik dirapihkeun serapih-rapihnya. Bahkan simkuring ba'da maghrib tos sunat berjamaah ningali speaker aktif anu kanggo kontrol itu di pinggir ku anjeuna dilempengkeun pisan sareng tihang Quran. Pil masjid. Kegiatan anjeunana di masjid saur bojona teh hese neangan Kang Asep mah. Lamun teu di imah di masjid, lamun teu di masjid di imah. Itu Kang Haji Jajang. Tuang Rai almarhum. Bahkan puncakna anjeunna nuju ngalaksanakeun ibadah paling afdol. Ibadah nu janten standar bagi diterima ibadah yang lain dan tidak diterimanya. Ibadah yang sangat luar biasa prosesnya. Ibadah salat. Saur Kangjeng Rasul awwaluma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Fa in soluhat soluhal a'malu kulluh wa in fasadat fasadal a'malu kulluh. Salat adalah ibadah nu pangpayuna dihisab ku Allah Subhanahu wa taala dan jadi penentu bagi ibadah yang lain. Saur pun dulur wengi ku simkuring dicatat dina emutan sagoreng-goreng na ge jelema keur salat maknya ngomongkeun ka gorengan batur. Leres ba? Leres bu, keur salat mah keur dzikir ka Allah. Gerakanana dzikir, bacaanana dzikir. Bari termasuk upami persentase salat isya 4 rakaat anjeunna menurut sadayana saksi anu hadir dina waktu berjamaah harita tos 3 rakaat bade ka 4. Berarti maotna teh fis shalah. Dina keur salat. Dahese atuh upami saur otak mah ieu teh mudag nu model kieu teh terkecuali sing nya hoyong maot keur salat sing loba salat. Maot keur dawa wudu sing dawa wudu. Margi nu tadi teh rahasia maot mah. Fil masjid minal masjid berangkat ka dieu teh ti masjid, Pak. Sanis di bumi diberangkatkeun ti masjid beliau. Simkuring nu langsung ngaberangkatkeun mah ti masjid. Nu ngana tepankeun wengi kasaksian ku sadaya, seueur. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Angkat ka dieu ti masjid. Diibahkan wengi mangga ka Haji Dadang muningakeun. Di buruan masjid. Di kapanan di lebet masjid terakhir we bada maghrib di bumi teh begitu tidak cuma atas ahli masjid begitu ker amal saya di masjid ker sholat di masjid di canak yuswaku Allah di masjid di ibakan di masjid di kapanan di masjid diberangkatkan di masjid. Abdi ninggal jadi saksi abdi keikhlasan dan kelurusannya. Bahkan ka abdi nyarios kieu, Pak Haji, bilih abdi sakedik ageungna aya melok dina aturan-aturan ngurus masjid abdi nyungkeun engal ditegur. Cek paribasana dicabok ku Pak Haji. Wallahi anjir nyarios kitu abdi dicabok ku Pak Haji. Abdi rido asal abdi lempeng hirup. Terus naon nu dicarioskeun tadi? Kan tenan asrul awakhir 10 akhir Ramadan bahkan surah abdi harita ka jamaah
neangan sareng tolab Lailatul Qadar itu ti malam hiji Ramadan. Sehingga dina waktu jadwal simkuring di Bandung harita setiap tos taraweh anjeunna ngiring ngaos. Ngiring niat itikaf ti satu acan taraweh. Di ka jam 12, jam 1 kadang dugi ka bade sahur. Kitu ka para raka-rakana. Abdi janten saksi di pondok pesantren Soleh mantan. Mudah-mudahan urang sing janten saksi di payun Allah kang anjeunna. Amin. Iji waktos masjid bakal jadi kendaraan anu bakal nganterkeun jelema anu mencintaina mentas kana siratal mustaqim. Kasauran para ulama guru-guru di pondok pesantren, siratal mustaqim jauh sareng jarakna 15.000 tahun akhirat. Sadinten saungi akhirat sarua jeung 1000 tahun dunia, bahkan nanyak 5000 tahun, datar 5000 tahun, mudun 5000 tahun, leutikna lir ibarat rambut dibagi 7, seukeutna lir ibarat pedang pangseukeut-seukeutna, saha secara akal nu tiasa ngalangkungan eta. Dihanapna neraka jahanam, tapi aya jalmi anu teu kedah mapah anjeunna dijemput ku masjid. Siapa? Pecinta masjid. Bahkan anjeunna katos nyarios Pak Haji, abdi hoyong disebatkeun ahli masjid, lain abdi ngangken-ngangken tapi hayang diaku ku masjid, abdi hayang jadi ahli masjid. Masjid bakal janten rencang anjeunana, sabada direncangan ku bojo sareng pala putrana. Anjeunana ngantunkeun bojo, putra 2 anjeunana. Anjeunna bakal diserengan ku masjid. Wallahu alam jangelekna jiga kumaha. Nu penting piraoseun Pak. Sareng abdi wengi Salasa ngaos, punten Pak. Saur Kangjeng Rasul, dakiru mahasina mautakum, carioskeun kaalusan anu maot. Upami anjeunna ngaos malam Salasa, ayeuna teh bade halal bihalal malam Salasa Mang Haji. Anjeunna tos siap bade ngagentos karpet. Wengi tadi tos natepan Isya bade ngagentos karpet. Jadi anjeunna ketika aya ngaos kan sanes sakadar ngiring ngaos, tapi nyiapkeun tempat sebersih-bersihna sarapih-rapihna kanggo ngaos. Beliau ahlakna. Upami bade salat, sanes sakadar salat, tetapi nyayogikeun tempat salat nu sarapih sebersih-bersihna. Beliau. Subuh wengi sora abdi keun bae. Mawa kitab ngaji ka jamaah. Keun bae teu kaharti oge, nu penting nyelek kitab ameh ka aku ku pengarang kitab di syafaatan ku wali. Nu diaosna teh Pak. Sareng ajengan kitab Sulam, Sulam Taufik. Sareng abdi nyaeta kitab Tijan, kitab Hikam sareng tafsir Jalalain, ditamih Al-Bajuri sareng Durratun Nasihin. Seueur guruna anjeunanana. Mudah-mudahan di syafaatan ku wali-walina Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kacang taramat kitab teh, keun bae cang tamat geus teh boga hanca urang ameh di aku. Kusakituna simkuring oge umaja kasadaya nu caraket di ditu bil khusus. Urang sami-sami gabung kabeta dibuktoskeun ku Allah Subhanahu wa taala, ahli masjid, pecinta masjid, sagala rupina di masjid dugi ka disayogikeun masjid sebagai tempat maut anjeunanana dina keur ibadah. Masjid khairul biqa, tempat nu paling istimewa di jagat raya ieu. Nu kadua nyaeta salat termasuk ibadah paling istimewa di jagat raya ieu. Anjeunna kitu. Alhamdulillah, abdi pareng, pun bojo pareng, sadayana wargi-wargi nu sok biasa pangaosan pareng, bahkan perwakilan ti jamaah istighosah Tanjung Sari Sumedang kersana Pak Haji Suryana tiasa hadir. Di jamaah istighosah Garut, Kabupaten Garut, Kiai Haji Aceng hadir. Rupina dina waktu ayeuna ngawakilan jamaah-jamaah anu insyaallah di seluruh majlis istighosah. Ribuan jamaah insyaallah digerakkan untuk mendoakan beliau Kang Asep insyaallah. Di Leles, di Tasik, di Tanjung Sari Sumedang, di tempat-tempat anu simkuring nyarengan istighosah, insyaallah mantenna janten ahli istighosah, bahkan anjeunna setiap kliwonan nyiapkeun segala rupi ka mau suksesnya istighosah. Insyaallah Kang Haji Dadang bingah-bingah rupina ningali
sanes ningali masalah pupusna namung proses sareng situasi kondisi anjeunana nu sae. Lamun ningal wajahna wengi geuning. Masyaallah. Masyaallah ningal wajahna. Teu aya sapertoskeun nu capek katingalna teh wajah teh. Teu aya anu tos sapertoskeun nu ripuh teu aya, Pak. Bersinar. Taang. Yuk, urang sami-sami bekerja, berjuang untuk menjemput ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sim kuring rupina teu sadayana ahli masjid nu hadir ka dieu da katangtosan dina sasih-sasih sapertos kieu awal-awal Syawal teu acan kempel saya bahkan raka-rakana ge bengi kadang aya nu di lokasi anu di luar lokasi rupina perwakilan we namung wengi ayeuna abdi rupina sejang ngawitan di pembukaan pangaosan.